Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa, wilujeng tepang deui sareng simkuring Trian Laudra di acara Raden Warta. Pikeun nyuguhkeun berita-berita anu aktual, terpercaya sareng tajam, anu atos dirangkum di saputar Raden Warta. Pikeun ngembangkeun filosofi agama Islam. Pembangunan Masjid Al-Jabar anu tempatna di Gede Bage bakalan jadi ikon anyar di Provinsi Jawa Barat, utamina mah di Kota Bandung. Nanging sajabi ti eta, pembangunan Masjid Al-Jabar teh aya oge dampak boh positif boh negatifna. Naon bae atuh dampakna? Kanggo informasi salengkepna, mangga kasadere Isma anu tos aya di lokasi. Hatur nuhun Katrian Laudra di studio. Para pemirsa Simkuring Isma Rahimah, reporter Raden Warta, bade ngalaporkeun langsung ngeunaan pembangunan Masjid Al-Jabar anu kapasitasna diperkirakeun nugi ka 60.000 jamaah anu tempatna di Kelurahan Cimincrang, Kecamatan Gede Bage, Kota Bandung. Hayong terang leuwih jemberna, hayu tuturkeun Simkuring. Diwangun di luhur balong anu lega, Masjid Al-Jabar bakal jadi ikon anyar di Jawa Barat. Nangtung di area nu legana sekitar 25 juta hektar, masjid ieu nyandak nami ti 89 Asmaul Husna, anu hartosna maha hebat, maha perkasa, maha kuasa. Masjid megah ieu diwangun ngagunakeun APBD Jawa Barat tahun 2017, anu jumlahna diperkirakeun dugi ka 600 miliar. Kanggo ngapasilitasan kegiatan masyarakat di Jawa Barat, khususna di bidang keagamaan, jadi salah sahiji alasan diwangunna masjid ieu. Simkuring nuju aya sareng Bapak Dedi Kusnayadi salaku security di Masjid Al-Jabar. Bapak, kumaha? Ya. Damang. Alhamdulillah. Bapak Simkuring pada naros ngeunaan Masjid Al-Jabar. Mohon naros naon teneng? Anu kawitna tentang Masjid Al-Jabar ieu anu dibangun anu nuju dibangun ku pamarentah. Masjid Al-Jabar di wilayah ieu naon mangrupikeun satu aset pemerintah Jawa Barat. Sareng ngabangun di wilayah ieu teh kumargi panginten pemerintah ninggal lokasi anu masih kene luas di Kota Bandung gitu neng. Terus panginten kanggo aya dibikin atau didama danau supaya saya serapan nyirangan banjir kanggo wilayah Sapan sareng Bojong Soang. Bapak tadi tos diwanohkeun Masjid Al-Jabar ayeuna kantun Bapak naha bet lokasina di Gede Bage. Tadi pertasan anu sae nya lokasi di Gede Bage mungkin pemerintah ninggal lokasi di daerah Gede Bage masih kene luas kanggo pembangunan ieu masjid anu aya lokasina di Kota Bandung Kota Madya maksudna sareng mungkin lokasi ieu ngamudahkeun kanggo pendatang atau jamaah anu ti luar kota boh anu caketna kumargi nanti akses jalan caket katol terus caket ka jalan bebas mungkin gitu alasan di pemerintah. Tah Bapak kan di Masjid Al-Jabar teh di pinggir-pinggirna aya danau. Anu janten alasan oge masjid ieu teh disebat Masjid Apung tah. Kumargi naha Bapak di pinggirna teh bet aya danau kitu fungsina tanapi ieu kagunaanna kanggo naon? Kagunaan eta danau mungkin pemerintah ninggal seueur banjir aya atanapi aya banjir di wilayah Sapan sareng Bojong Soang mungkin kan salah satuna
aliran ti sungai Cinambo ngalir oge ka wilayah Sapan sareng Bojongsoang. Tah fungsina ieu danau kanggo mengurangi banjir di wilayah tersebut atau napi sebagai serapan pengalihan cai anu ngalir ti sungai atau napi aliran ti sungai Cinambo gitu. Hatur nuhun Bapak terus nyempatkan waktosna. Salian digunakan ke masjid, danau nu aya di sisina dirancang ke kabutuhan cai baku kota Bandung. Danau retensi ieu oge digunakan ke ngandalikan banjir di gede bage. Diperkirakan beresna dugi ka tahun 2020. Pemirsa, ayeuna Simkuring nuju aya sareng salah sahiji wakil ti warga warga di daerah ieu. Bapak kumaha damang? Alhamdulillah damang. Bapak bade tumaros ngeunaan masjid ieu anu dibangun di Gede Bage. Pendapat Bapak ngeunaan pembangunan masjid ieu kumaha, Pak? Ya, katingalina alhamdulillah lancar. Ya sawaktos ieu katingalina pembangunanna lancar daya salah sahiji halangan atau napi naon namina teh hambatan muhun kantun ningali pemberesanna ina tahap katiluna panginten gitu. Upami keuntungan kanggo bapanya Lira ngeunaan pembangunan masjid ieu aya tuh Bapak? Alhamdulillah kanggo pembangunan panginten kanggo abdi sebagai pedagang ya panginten seueur pengunjung ada pengunjung kaduana untuk sarana peribadatan aja. Bapak kan di ieu teh caket-caket di pinggir-pinggir teh kan aya kolam, Pak. Tah anu seueur mancing tah kumaha pendapat Bapak anu di danau ieu teh dianggo mancing gitu, Pak? Rupi mancing itu salah sawios panginten ka resep orang Sunda, orang daerah ieu gitu. Nya sawaktos ayeuna panginten nuju bebas buka kepayun gitu. Kirang terang buka bade kumaha atawa penataan buka bade dikumahakeun gitu. Mohon pahatur nuhun Bapak kanggo pendapatna. Masjid ieu oge deket sareng sarana transportasi. Salah sahijina stasiun Cimekar, jalur anu bakal dilewatan kereta gancang Jakarta-Bandung, sareng rencana stasiun LRT Kota Bandung. Masjid ieu oge bakal jadi pusat kesetariatan ormas Islam di Provinsi Jawa Barat, serta jadi museum Al-Qur'an. Pemirsa, musakitu wartanu tiasa didugikeun Simkuring Isma Rahimah sareng kameramen Michael Samuel ngalaporkeun uih deui ka studio Trian Laurda. Hatur nuhun ka Isma Rahimah sareng tim anu atos ngalaporkeun. Pemirsa, musakitu berita anu tiasa diedarkeun. Mugia aya mangpaatna. Tepang deui sareng Simkuring Trian Laudra di acara Saputar Raden Warta Salajengna. Ulah waka dialungkeun saacan aya gantina. Teu aya anu disungkeun, hapunten kasadayana di luhur sausap rambut di handap sausap dampal. Bilih bobo panon sacarang sapakan. Hapunten kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.